Oh si Nyai Dewi Pujaningrum leres tak ongko deui kaula ngahaja ngondang maneh teh anu aya patula patali jeung kabingung kolbu kasentet ieu hate pangna kasentet hate teh laku lampah nu jadi anak ti kunaon di maneh apalpan kaula teh tiba heula nepi ka ayeuna jadi raja teh duda leres solo karir raja seperti KDM ya Bapak Gubernur Bapak aing sabab dina mangsa pun bojo harita nyaeta kakandungan ku si Nyai Pujawati Pujaningrum buru sutuluy jadi piat kaula teh dina mangsa harita bunga aya cerik aya bunga ku boga turunan cerik kulantaran ditinggalkeun ku indungna laras campur kulana nya nyerina luar biasa langkung malah kasedih kaula teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa ya kantena laras ngan kaula neuk leuheur melah jantung ngagurat jagat samet dieu boga pamajikan teh sabab naon sabab lamun aing kawin deui sieun teu manggih awewe anu nyaah ka anak aing lah sieun teu manggih deui apa sorangan pan aing teh raja leres tenang tangtuna bakal loba awewe nu ngagoda nu ngadeuketan mah aya nu bogoh henjang sajabana tapi sieun dina bogohna teh sieun bogoh tina hartana tungtungna teu nyaah kanu jadi anak teh ieu cobian we heula atuh Gusti matak naon atuh testing we heula ya etang-etang tester nya sugana da salira mau raja waduk adi ratu gagah aya di mena nya naon ka paripaosna teu kitu teu hayang lah teu hayang kanu kitu patut da lain udagan ke diri kaula laras sabab kaula teh boga turunan kahiji boga negara ongko laras da loba pagawean tepan tuh laras tah kulantaran ditinggalkeun ku indungna nya kaula teh single parent nya indung nya bapak laras emut kene salira waktu ngadotan tuang putra bari ngais geuning make samping make susu asin dari dada jadi gini salira geus gitu bari nyanyi ning ayun puntang kambing nya gitu tah ayeuna gede geus remaja putri ayeuna teh si Nyai Pujaningrum anu sasat dinangna dinengnek ku dari kaula pangrasa kaula matara leupas tina paninggali kaula nyaho kana tabeatna nyaho kana kahayang jeung hobina nya laras ngan ayeuna mah aya beda ti beda aya benten kumaha ari bedana teh kieu ngadenge ti para pengawal ngadenge ti para eman-eman didayang-dayang didayang-dayang anu sasat jadi babuna si kenyi teh cenah dina mangsa manehna cicing di kamar teh kadenge sok hahariringan sok tetembang laras jeung lagu melo terus lamun dicai sok lila nguyek dicai ge jeung deui beuki dangdan budak teh dangdan resep dangdan oh tarat-tarat di sasari itu minang nyisir teras dina mangsa diajak botram dahar bareng manehna teh ancin saman cemene lamun ditanya ku kaula melong kosong tapi sok ngagelenyu seuri sorangan nya sok keo oh gitu oh marukana jeung deui
lamun tea dina mangsa datang hujan sok lulumpatan ka patamanan bari jeung tatarian. Di Indiaan man. Tak ieu teh aing aneh fenomena ieu teh nu karandapan kupun anak. Biasana oge anti hujan ieu mah hujan di deukeutan. Sok pikir ku maneh. Tah, da maneh mah panreuai anakna. Nya. Wah. Sabaraha maneh teh anak teh? 10 abdi teh Oh. Gusti. Atuh loba atuh. Sabibit 2 abdi mah. Nya. Nya. Di dua pos. Hor. Dua sih goreng. Nah anu apal aing mah sia teh pamajikan teh pan eta muhun anu kadua urang kumpai. Nya. Nya. Aduh, geuningan Dua istri lebih Caket baik. kebon tiwu. Duh, eta teh. Cuma dua anak cukup. Boga 10. Dua istri cukup. Tak aya teu. Budak maneh tina 10 kieu anu lampahna saperti pun anak. Sanes aya deui loba. Nya. Pan pun anak teh seueur teh kata mah seueur teh parantos darewasa. Nya. Sudah dewasa. Gadis baru Anak maneh teh loba teh lalaki awewe 55, lalaki 5 awewe 5. Halo, teh geuningan. 5 jodoh. 5 jodoh. Nya. Tapi naha geuning jeung si nyai mah tara bareng. Nya. Ai mangsa sore teh tara ngaos ka pasantren. Ah, pun banak mah bararaong ka bana oge. Balaladur kabeh. Baraladur. Naha panginten kulantaran sim kuringna meureun lami tara tepang. Nya jarang amprok. Katambah pun bojona kitu sarua. Ya. Tungtungna teh teu kageroh. Beres. Nah, ai pamajikan maneh ka mana gawe mah henteu. Ngan kitu we resepna teh mumuturan we mumuturan. Ya, resep ulin boga pamajikan. Resep ulin. Nya. Nya. Poyak. Heeh. Loba poya-poya. Tungtungna anak teh teu kageroh, teu kadidik jasmani rohanina. Nya. Nu mantak sok merak kesal abdi mah kapun anak sakitu bararaongna baraladeurna. Uyuhan teu gelo ge. Uyuhan sakieu teu gelo oge. Iya teh. Geuleuh kapun bojo geus. Guys, tahan heula. Tong ngomongkeun pribadi, tong ngomongkeun dapur ieu mah. Ulah. Leres. Cing. Sugan aya anak maneh saperti kieu. Aya. Tah, lamun aya kunaon? Naon teh? Heuh nanyakeun ka maneh kunaon? Penyakit. Penyakit naon? Oh, anu karandapan ku tuang putri. Heuh, punten Gusti. Ya. Upami ningangeunaan kasauran salira tetebih tina sawangan teu anggang tina dugaan. Tuang putri teh sanes kasakit anu biasa. Nya, sanes. Lain kasakit anu biasa sanes. Oh. Ngandung hati pasakit non medis. Walah. Loh. Lamun kitu mah kudu dibawa ka dukun. Teu kedah Gusti. Nya. Naon? Teu kedah. Apaan cek maneh bieu? Non medis. Ai dibawa ka dukun teu meunang. Seun, cek abdi oge da can tamat abdi teh. Nya. Heuh kasakit naon? Tuang putri, tuang putri teh sinek eta teh beunang kasakit nya eta kasakit galau. Wah, ieu tah. Galau. Nya. Galau teh naon? Beu eta raja nepi ka tapa galau. Ini teh gaulnya. Wadah cai nu gede galau teh. Galau teh eta mah nya. Cing aing keur bingung teh sia. Tong dililieur. Teu uning kana galau henteu. Beu abong dunungan tara beger. Nya. Benar. Nya. Salilana cicing we dunungan mah. Dununganna teu miuni ucing. Nya. Galau teh kasakit birahi katarajang asmaragama. Maksudna cinek tuang putri teh nyaeta beger ka lalaki. Halo, teh eta. Mun anak teh beger ka lalaki leres. Wah. Wah, hei, nya. Nah, maka jeung uah teu percaya aing. Pangna teu percaya sabab si nyai teh nyaho sorangan. Kurang kumaha
loba raja-raja nu ngalamar ka si Nyai Nya. Pada ngajugjug. kurang kumaha jelema-jelema kasep ngalalamar ka si Nyai laras tapi kabeh ditolak ditampi sapajedogan Orang kumaha beunghar atuh. apal maneh kades cekas Ya. Cing kumaha. Pak Sepulo heuh Nya. Teh kasep. pan budakna teh kasep Cepriki Nya sakitu gantengna. nya datang ka dieu mawa sil perkuin Ya Beres. mawa coklat nih tuh. kumaha reaksi si Nyai ditolak Ditampik. Jadi reret-reret kaca. teu ditarima Nya. laras Kita disepan. bari jeung sakitu kasepna Sakitu beungharna. sok pikir ku maneh teu mungkin tah upami urang babaledogan kieu Gusti da marek beres-beres kalakah ngabuntut bangkong Nya moal tuh. jadi kumaha cik urang taroskeun ka jenisna heuh nyata ngabetem wae ngabetem wae ku aing mah keun ku omna Wah. Nya. Upamana ginya. urang taros ka jenisna susuganan Nya. urang talek raga katineungna Teh eta daek maneh mangga di dieu we di dieu nya. oh kitu nya oh katu sae mangga Nyai Kepayuni. kaulanun Yo. Eta. yap ka dieu Nyai ama rek aya tanyakeun Ya. ka dieu geulis Kepayuni. Dewi Pujaningrum sok sanaos putrana tenawa nanging gelisna kawanti-wanti endahna kabina-bina margi ibuna teh widadari ti sawarga malih ingkang putri na teh ples pisan sareng ibuna kagelisanana luar biasa gelis kawanti-wanti endah kapina-pina lucu tayan ruban lirwida dari turun ti kahyangan Iya ge. malah tesakedik jajaka anu kagenam kata rajang penyakit asmara kama nanging Dewi Pujaningrum estuning lempeng sasat daya birahi kajajaka anu sok ngaheureyan di alun-alun negara katami putri anu soleha Tuh, iya ge. babakti na kainung bapa sanes ukur babasaan nanging parijeng prak-prakanana Iya ge. halu mampah kaya patempatan lir macan temangan Tuh. kata mah seungit kastori angin-anginan sumebar sakeliling bungking keraton Rawe Kambang Iya ge. datan nerat ngademan datan nerat ngademan ewo pakole ingan rana pakole ingan rana pangabaktos kaunyuk Rama Dewaji diterima Nyai Eta suanten. sanajan kaunyuk Rama paman oge nyangakeun semah diterima ning punten kapengkeran syawio aduh Naon kulan make jeung. pun lain anak dunungan Nyai Ya rek kumaha kulan. eta kuples siga indungna Tamlek pisan atuh da. cacak punukna nepi ka kitu ampun Nya, buuk ngagaling muntang leres. nepi ka ampir sampurna bari jeung eta suanten Suanten mulus. kata mah sopan santuna Leres. aduh Wanita bau pisan. luar biasa ieu Teu geuning. cewek mantap Nya, cewek amazing deh. tansah diajeng-ajeng Rama Dewaji aya pikir sanaon purwa ngaging silingih dongkap ka dieu Nyai kaulanun ieu
anu rek panjang lebar lah malain ama nya maksudna aya patarosan ka diri anjeun ngan ieu mah anu bakal naros teh sanes ama tapi tuang paman saha mang maneh si pati si ama itu kaula nu nya si unsre sok atuh maneh pati ulan ya neng sadaya-daya atuh ama punten kapengkerannya sok neng ya aya pikir naon itu paman cobi kulan neng ini maaf nih om mau bertanya nih neng aduh ya jalma Malayuan mantu dong Malayuan siada budak aing mah diajari Sunda rata-rata budak masuk diajarkan Indo wae nasionalis gitu. nya diajar nasional halo oke jadi halah aja nama nya baru kana neng kaula nun ya hapunten sata acanana bilih ngaganggu kena rupa hal aktivitas nyai beres ngan dina waktos ayeuna teh tadi teh mang teh sareng tuang rama teh curhat ai curhatna teh teu aya jauh nyaeta lintang ti ngobrolkeun salira mah geuning make jeung diobrolkeun sagala paman cobi kieu nih neng teh gede geus dewasa eukeur tuh dipenta kadewasaan anak kumang apa serangan tuang rama teh sakitu kahiji salaku bapa kadua salaku raja eta tangtuna lamun kaganggu hatena bakal ngurangan kana gawena komo bari jeung ka anak mah kan tenang karasa kumang kanya akan jadi anak nyage anak sok mabok nyage anak sok tripping anak pika sebeleun oge nya tapi nyaa we da ingat najan anak ngahideungan balas nguseup wae oge nyaa we nya we nya dea padahal orang mah jiga Cina nya nya duit oge jiga aci kawas apu we kulan kitu oge tuang rama nya tah kaganggu hatena teh kulantaran laku lampah nu jadi anak cenah ieu mah teh salira teh sok kahariringan upami di kamar dicai sok lami meuli sok dangdan ayeuna mah nya sok ngangge foundation anu sok tuang sok ancin nya nya ganya sok cuman cemen dibawa ke rumah makan Mekar Jaya oge nu abah entis ancin anjing huhujanan ngahaja bari tatarian tuh dungdeng jeung amang teh bieu teh tuang rama teh yakin si nyai teh kasarang penyakit birahi ngan cawang tua saur tuang putra tuang rama teh cenah sanes tuh tungtungna hoghag mang jeung tuang rama teh nya tayeuna ame teu kaganggu hatena supaya balaka sagemleungna sacerewelena nya sajentrena sajentrena salira nyai wartakeun ka tuang rama atawa lamun ka mang hungkul pek teu naon teh sabab ieu teh lamun salira lamun nya mah soleha langkung waspada langkung surti langkung jema dinten teu oge ieu teh anak teh ngaganggu hate bapa nya saolah-olah ngaganggu na teu matak doraka kitu kan jadi kolot uluh ta eta tobat dipikari wae Dewi Pujaningrum barang hamidanget kasauran ingkang rama paman dekaraos cari mas bas cimata maseuhan pipi kalayan asa dosa ka ingkang rama ngagabru kena pangkonan ingkang rama obat Gusti Rama Dewaji nyai kunaon mewel jeung nangis hapunten kaulah parantos ngayakeun tindakan doraka kanu jadi kolot terus campelan cepretan kaula Rama Dewaji tenggelan kaula ruah
Amuing. Loh kunaon? Gusti nu agung Loh cacak dosa nu teu kahaya nepi ka kitu anak dunungan. soleh pisan. Nah ai anak aing Nah kumaha kitu? dicarekan teh kalaka nonyok. Kelana piring Aduh gini. ampun yang teu bere eta geura aduh ku aing dicarek montong ka oyo wae sia teh. Ulah dugem Aing wae. era beungetan Nya pasti atuh. mas diriung mus diriung di RW. Beuh. Tingali anak nunang nepi ka kayung-yun kitu Gusti. Beres. Nyai teu nanaon nyai teu dosa salira mah kadara mah hayang apa naon geus si hate manehno. Tah eta. Melang keur mah anak hiji-hijina katambah paninung maneh teh tos teu aya. Wah. Oh, sedih Junet. Ai manawi teh moal jadi Bang Baluh Kolbu kange salira panjenengan Rama Dewaji. Sugan teh mah janten. Nya upami parantos kieu mah mangga kaula bade balaka najan bari jeung isin-isin wae oge. Yeuh. Tah geuning, tah. Teh geuning teh sleah bulan. Daek balaka. Kantenan kaula nu ngan omat salira urah seuri. Nah make jeung seuri. Jeung gumujeng atuh. Nah make jeung seuri. Lamun nyai aya kahayang najan nepi ka aman nitah nanggeui gunung sateka pola ku aman dicumponan. Disubahana. Kitu nya anak kol kana jadi anak. Tuh marukana ih. Eueuh donya kinasihan keur anak meneng teh bakal kaalaman ku salira jaga lamun boga turunan. Nya bakal kasampeun. Sadaya-daya pamama. Cing, naon kayang maneh? Hayang mobil sanes, Teh. hayang renang di kumpai waterbom Baterbum. sanes, ganas hayang sepeda listrik Eta. atawa hayang balon Nya. Bisa yang atawa hayang numpak sisingaan kari kontak ka teh lilis robot. wah beres. Eta kan di- Sanes kaula nun lain sanes naon kaula teh ama nya anu disaurkeun ku paman nembe naon laras pisan Ya. yen kaula teh keur katariku hiji lalaki katariku hiji lalaki maksudna bogoh kantenan kaula teh hoyong ngajatuh rami hayang kawin nya dua. Di dan Oh, anak aing beger cek abdi oge beger bager. alah Oh. geus waktuna guys waktuna si nyai eta si nyai rek kawin eta rek kawin geus waktuna geus waktuna geus waktuna geus waktuna geus tereh jadi abah aing ti wah moal teu jadi abah gembrot caliran log sia kemana karep ngomong teh apa ageng abah ageng aing wah bagja nu taya papadana edan si nyai bogoh ka lalaki Aduh. ke laki mana ieu Anu tos anu kabiruyungan bakal jadi calon saroge. salakina engke jaga Iya, iya. gede milik mangkaning si nyai teh loba nu ngarebutkeun ieu Oh, nya atuh. nya Loba nu urang mana nyai nah teu kapanggih beger ku ama nah panggih dina TikTok nya nah sanes kaula nun sugan tina pe. nah eueuh nu ngaheureuyan dina TikTok sanes teu aya malahan mah seueur pisan Seueur. kontak mah aya nu nyuhunkeun kontak itu ieu boh tina TikTok boh tina Instagram oge Aduh, eta nah eueuh lalaki anu kasep seueur seueur. bener seueur
ngannya kitu teh pan uning aku nyalira dina TikTok mah seueur anu ngedit foto. Sieun nganggo filter. Ari dina TikTok mah menikah kasep kawas Dewa Kamajaya aya di kieu nama jiga bala-bala. Jiga abdi kitu pisan tah. Kumaha Nya. kan? Dina awewe mah lamun dina kieu dina TikTok mah tulisna luar biasa. Nya, amucu. Kumaha we Syahrini? Wah, Ai panggih di kieuna jiga kodok. Nya, ai panggih juga oncom man. kodok nyenghol. Nya kodok nyenghol ongko. Nya korodok. Kodok-kodok teh. Jadi ai salira teh geus aya nu pikahayangna parantos kaula nu Dari pisang serem dah. urang kumpai sanes jalan cagak sanes tambak mekar sanes kaula nun urang tambakan sanes Kuning hayu sugan. kasyo malang sanes kasyo bunga eueuh kasyo bunga mah manya kasyo malang aya Nya. kasyo bunga henteu sanes kaula nun kaula teh sanes nikah teh teu aya teu hoyong ka urang dieu teu hayang ka urang dieu timbalan ka urang mana ka urang luar negara dua kali tak teh Dua kali nya urang luar negara timbalan waduh Wow. kabule kaula nun Hayang ka mister. kasep luar biasa lir Dewa Kamajaya atuh lamun kitu mah mancung nya mancungnya jangkung Aduh. tilu tah Tilu. edan Ya. di lan aya bahan aing boga mantu bule moal teu biru panona Nya. jangan nu biru Gusti ama jadi Persib nya Nggak jadi pi. beres aya kitu mah nya Jadi bobotoh. geningan maneh nepi ka bisa pangijeng urang luar negara da dipandang ku ama liar tara Ulintara. da hidup mah dusun cicing wae di karaton di kaputren Ngotok ngobo pan. nah gening bisa pangijeng urang luar negara nu mawi manehna sok amengan wae ka dieu sok ulin ka dieu timbalan Sok ngapelan. ulin ka karaton amengan ka karaton kaula nu ai nah lain ngadeukeutan mitoha Nya. Jing hareup ka mitoha. biasana oge anu apel mah mawa martabak jang mitoha sina mitoha teh nyingkah Nya. nah ieu mah nepi ka Lebih ke sepi. teu mere-mere acan nah iraha ka dieuna minggu kamari noron dugi ka mangsa poe mangkukna atuh 4 poe Edas. Ulu. Ning. na jam sabaraha datangna ai sumpingna teh sok jam 12 wengi Ulu. Deh nya. nah kawas bangsat we jam 12 wengi neng timbalan Rada cepat. nah di mana ngina ai tepangna teh sok di kamar nu mata kaol teh sok ngunci maneh Ayo power ya. Nya. sok di kamar timbalan Power. goblok sia Cucu ngah pisan teh. paingan nutupan wae hordeng sia teh paingan nyetel kaset tarik bangsat Paingan bararuni. teu sangka nu asi dipulang sengit nu nyaon dipulang moha naon ai maneh teh Nanaon naon teh kakamek-kamekan Yo. ngerakeun kolot jam 12 beuting di kamar kunci maneh timbalan Ya. geus beudang di kumaha sia hah Ya. naon ieu teh naon jujur Ya. jujur lan teh ngan tong sabana nah loba tisu tah
naon maksana teh ama teh teka hartos kaula teh ye ama oge ngorati heula Ngalaman ngarti kumaha pikiran lalaki ka awewe otak lalaki teh atuh. nu hese diteangan alasan komo nu gampang kawas ucing dibere asin teh Teh eta sia ay teu sangka sia bisi aya jam. naon ieu teh naon ama teh teka hartos sia Nya. ke heula da kaula teh can beres naon di bulan neangan ganas ngora buru-buru saing teh suka boga incu haram Nya. tesbek bro Nya. hah di KB teh sia naon ieu teh kaula nu nama da can beres kaula teh ke heula ulah waka goreng sangka sia ama ke heula najan kaula tepung sareng anjeunna unggal wengi da kaula teh can bujeng hingga nepi ka kitu bari jeung amit-amit kaula lamun kitu teh malaku lampah kaula sing julang ngapak teuing kaula sumpah bumi sumpah langit tong dibere darajat deui berat sia sumpah eta teh Nya. Abot Hah? teh enin. bohong sia sing percanten kana iman kaula atuh naha matak naon sia teh di tengah imah Nya di nu caang di patamanan tempat sia teh aya rek ngawangkong mah di nu caang. daing mah teu kitu nyetihnya nya Nya. nah sia gak kitu Heeh. Jeung arep apa? ente Oh, percaya ka salera mangkapungkur keur bujang mah keur bujang mah bager atuh. bager keur bujang Nya. Apal. kacaturkeun Apal abi oge laras nya bisa sih keheula kaula teh can caca pramedewaji caca kumaha salaresna kieu kumaha kaula teh penak sareng anjeunna teh teka tingali jirim teka darajasat tapi unggal wengi datang wae nya. teka tingali jirim nya jurig Ya, sanes jurig uka-uka gitu. buah gelo tuang ramputra teh Gusti Nya. ieu teh kumaha ning teh kahartos Ya. Ramadewaji kumaha sasatna kaula teh ngimpi wae jeung anjeunna ai datang sok tengah wengi masihan kembang sareng ka kaula teh nguplek ngobrol jadi kaula teh nu mawi bujeng hingga ngalakonan kitu gelar patarema tangan oge henteu jeung amit-amit we lamun kaula nepi ka ngayakeun tinakan kitu sacan kaula ngaliwatan hukum pertikahan mah Leres. bener sing demi Allah teuing Aduh, nya. jangan kantenan jadi panggih teh tina impian nu mawi kaula teh berang sok kabayang-bayang peuting sok kaimpi-impi margi sareng salirana teh kaula teh paratos gelar patalema janji Patali janji bulan. kaula moal boga salaki mun teu ka manehna kitu oge manehna mun moal boga pamajikan ka kaula tibatan kaula teu kauntun tipung katamang beas laksana kapidurian ka manehna kajen kaula jomblo saumur umur anjir berat eta Abot kulanen. nyaan timbalan jadi acan panggih mah dikeuna tacan wah tersangka anak aing kaedanan ku jajakan nu panggih dina impian ti teuing dulu Karunya. boromah aing sieun boromah si udon amat teh kahidep nyai nu matak kaula nun pelaku kaula nyodekaan kana kepercayaan salira ka kaula iya lamun kitu mah sok dirojong kitu mah Mal burung diduk. timbalan tapi yakin ieu lalaki teh lamun eueuh kumaha ukur bayangan ukur kembangna syare sing percanten malihan ieu teh salira teh paratos masihan alamat Tuh. saha lalakina aya ngimpi mare alamat segala Nya. nya Aya ngimpi mere Sherlock.
ngimpi teh mere Sherlock aneh nya Terus sarwa jeung batur ngimpi teh. mere alamatna masihan namina alamatna na urang mana urang luar negara timalan kaulanun negara mana ai negara teh nyaeta negara Tumaritis negara Tumaritis lan apa mana negara Tumaritis aya oge laguna kumaha Tumaritis Tumarima goblok mana we Tumaritis ya Tumaritis kakaranga denge negara Tumaritis Asa namanya mireng bulan urang negara Tumaritis tapi no di belah manana lain di belah manana da sirik anjeunna teh anak raja Timalan waduh konglomerat atuh jajar jeung ama Timalan berarti raja negara Tumaritis teh budak eta anu dipikaya ku salira Timalan saha rajana hai kakasina teh Prabu Semar Badranaya Prabu Semar Badranaya nya rajana tele aya dipikahayangna nyaeta putrana Pangeran Sasra Jingga Pangeran Sasra Sunda Jingga sia teh Pangeran Sasra Jingga eta maneh payang teh kantenan kaula teh nepi ka dahar oge teu mirasa sarege teu tibra inget wae ka manehna inget wae gelar patarema tangan janji jeung manehna hayang enga-enga jatuh krami tenang nyai sapanyang ama masih kene hirup ama rek neangan anu ngaran Pangeran sadeh Sasra Jingga tapi kasep lir Dewa Kamajaya waduh jangkung mancung buukna pirang jiga mang buukna mah hideung ade kasep pisan iya siap wah pokona nyai ulah jadi lamunan mangsa beurang penting ulah nepi ka Kang impi deui ama rek neangan sinjang lare nama mangsa ayeuna teh lan urang siapkeun sajumlah gotongan-gotongan emas inten jumanten urang neangan nagara Tumaritis urang lamar putrana Prabu Sabi teh Prabu Semar Badranaya siap neangan ku ama laras kitu kaula nun nya aduh bagja nu teh papadana lamun nya malaksana ama mun kabiruyungan teh diantos pisan kinten-kintenna iraha bakal datang di ka dieu engke lanan irit oge acan ini teh acan mun teh sabar nya engal hayang engal tepang sareng manehna aduh tos pangsa hayang engal gelar patarema tangan halo nya pokona mah dakoan we heula sok sing gede dahar nyai sing jong sae kaula nun mangga di kantun lenggawe ama nya sok paman di kantun jing nyai mangga permios ama lan siapkeun sajumlah gotongan emas picis inten jumanten wayahna aing era lamun teu mawa naon-naon deuleu mun teu jingjing teu bawa kumaha Gusti lamun teh eta anu ngaran Prabu Semar teh teu mere nya teu mikeun panglamarna ti urang dah kumaha we carana nah urang paok culik atawa kumaha aduh penasaran abdi wujudna kumaha Pangeran Sasajingga teh kumarupa nah bulan kurang kumaha pangeran anu seueur ngalamar teu aya anu ditarima nya teu boleh ditambu jigana Dewa Kamajaya mah lewat jigana nya lewat pasti itu gantengna kaleuwihan mun teh mah gula mah geus giung nya anjir langkung tipeut ulah moal teu seungit awakna aya bahan siapkeun pasukan sae jadi nu bade angkat teh kaula aing rek ngilu salira oge heuh
Oh mangga Oh, beres. Iraha bade miang ayeuna siapkeun pasukan sae mangga kaula kabade ka Paseban luar nyaeta pikeun nyiapkeun pasukan pikeun nganteur sayarat jeung kaula jik ini beral kumapa kaler ka kidul ka kulon ka wetan urang teh mimiti miang Ya. heuh nya